Ai ngilueun sasalaman. Biasana ge tilu kudu sasalaman. Mana mik? Eta balen mik. Mik mik eta mah udud, bungkus udud. Gawe. Ya, cong, ta cong ta, cong. Ta. Hei. Dek nama si Ocong panas dalam, pugu emak. Yo, we di mana? Ieu kumaha ieu jadi tante ieu ngalawak di mama Mayana. Aing teh nyaho. Ieu kos di awak aing geus hayu teu ngeunaan penolong kudu ngahibur Mayana. Ya kan acara di Mama Mayana kan penting aya. Aduh, aleman, aleman. Lain aleman, KBG lalaki mah penyakit emah. Pan dia awewe teh lalaki, KBG pasti boga penyakit emah. Eueuh deui penyakit emah mah lamun lain datangna ti lalaki. Maksudna? Poting-poting, lamun arakeun mah garoan. Mah, tiris, ayo. Lalaki dong penyakit emah mah. Awewe mah emen. Nah, Sia ge emen ya eta mah. Warnana ge warna beum. Beureum. Beum. Beureum. Heuh, beum. Beureum. Beum. Oh, beum. Beureum. Assalam. Di mana? Maaf, di mana-mana ge anu kolot kudu diheula. Bener kan, Kak? Maksud sia teh anu kolot anu gede gitu maksudnya. Oh. Sombong sih jeung yang gedean aing kolotan aing. Ye, kagak apa. Kolotan sia. Di mana kolotan sia? Sia lahir tahun sabaraha, Ocong? 73. Aing 80, berarti kolotan aing. Ngimpi sia. Ngimpi lebah mana geus fakta eta aing nu geus kitu. Di mana-mana ge 73 pangkolotna. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80, 73 jeung 80 lobaan mana? 80. Berarti aing kolot. Oh, benar. Lupa 80 sih ya. Atuh heuh sih mah budak keneh. Disebut lagi ocong. Nah. Tuh, tuh. Ya. Enggak. Ya, atur nuhun, atur nuhun. Saya tak. Hah? Saya tak. Leumpang. Cong. Ulan. Saya cong wae deui. Saya tak. Aepai. Aepai. Lamun leumpang lepai. Oh, oh, tuh, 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 goyang. Atur nuhun Aepai nya. Heeh. Aepai, Aepai mah kitu nyana doang nu dibere. Saya mah henteu. Hayang. Hah? Hayang. Cek nyana ge babagi cenah tadi. Asal aing heula. Ini tetangga kabeh isin. Maksudnya kumaha sih bisa sia heula? Aing anu gede. Nu gede. Jadi nu leutik kudu ngeleh. Ngeleh. Ayeuna suit bae lah. Ayo. Hah? Aing menang. Ya on. On kumaha sia? Budak nyaon sih nu menang. Iyalah nu menang jempol. Tanya ke budak tuh. Jempol jeung cigir menangan mana? Oke, eta bagi manehna karena manehna henteu iluan. Heeh. Bagi urang ayeuna. Tadi ngomongna aya nu leutik kudu ngeleh. Kan gede. Nah, berarti gedean satu. Gede sih ya. Berarti nu leutik kudu ngeleh. Kan gede. Aduh geus aing heula. Tapi teu bisa, pan sia ngomong lagi nu leutik kudu ngeleh kan nu gede. Wah, nyaho kitu nu aing lieu. Gede amat itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Cong. Warga dieu mah aing mah yakin karompak kabeh, Cong. Make AA ulah cong wae. Dipacek satuan ieu. Acong. Icing. Deuleu Gusti Acong. Aing yakin warga dieu teh emang bener-bener kabeh ibu-ibu, bapak-bapak, ade-ade, pokokna kabeh warga dieu mah kararompak. Kompakna deuleu Gusti tanpa dititah urang ngarep ka dieu kabeh. Sia mah teh eling. Lamunnya ngarep ka ditu kabeh saha nu nempo. Perkenalkan, nama saya Anto, itu nama pendeknya, nama panjangnya Anto Wiguna Pratama Atmaja Cahya Negara Kuretiningrum Mancanegara Aditya Prasetya Taman Bunga Ismail Marzuki. Ya, kurang cejengir ngaranna ku jana kabeh. Nama pendeknya Anto, biasa dipanggil Kulan. Alhamdulillah pada masih sih sok suka tuh iya lah. Di mana-mana ganti ngaran mah. Ngejo koneng, sedekah heula, salamatan heula, bebeja heula ka dulu, bebeja henteu naon teu. Saha nu ganti ngaran? Alah. Ih, perkenalkan, nama saya Anto, itu nama pendeknya, biasa dipanggil Bulan. Bebeja heula ganti ngaran mah. Saha nu ganti ngaran? Cik keneh. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan, coba saya guru aing. Anto Kulan. Anto Kulan heuh mah nyakah ya. Alhamdulillah, saya di sini diundang oleh Ibu Yana dan Bapak RT dan Ibu Yana. RT naon? RT saha aing bohong ngaran aing kapanggihna teh teh bae sih. Kopi susu atuh. Hah? Nah, Ibu Yana ini salah satu saya sebagai udah dianggap sebagai keluarga. Sombong. Alhamdulillah. Kirahan ke keluarga. Kudu saya ulin ya dicuekeun bae keluarga kumaha. Dah teu nyahoeun. Teu nyahoeun kisahnya nama. Aing soalnya harita ulin sorangan dong ka imahnya nah. Keur ieu keur kamari mun teu salah mah jam 7 peuting aing ulin ka imahna. Terus pas aing datang ka imahna lawangan tutup. Heeh. Nek diketok-ketok wae ah pasti bisa aya jelema. Eh pas gigi jalawangna tabuka teu dikunci. Asup we eta mamayana aya ke di ruang tamu. Pas aing asup eta mamayana langsung budak, langsung aing ngagerokeun. Keluarga, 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 aing dianggap keluarga. Bangga, bangga dong. Eh, dengekeun takokak. Eta mah lain dianggap keluarga tapi ngusil maneh. Kan ngusir sih. Ya keluarga. Hah, keluarga aing geus dianggap keluarga. Kok ngusir? Emang keluar enggak? Keluar enggak? Keluar terus ya, keluar untuk gitu. Oh, tapi kajian teh gitu gitu cang, eh cang. Nya nama bager. Bagerna urang langsung ditah diuk di ruang tamu. Terus di jero oh, diuk lumayan. Eh salah kita datang RT. Ini RT. Eh langsung eta ngomong namanya di RT. Neng, kasih salah. Eta kue kalau keluarkeun, anu di dapur kalau keluarkeun. Berarti nyambut eta ngaranna nyuguhan. Nyuguhan banget sia. Maksudnya aing di ruang tamu eta kue di luar, aing kumaha makana. Ya dah gua. Aku nggak paham kau ngomong naon. Ini lalaunan ngomong lalaunan. Nyantai slow, ulah ngambek. Jengkel keneh aing. Ulah ngambek saja enggak jengkel kamu. Aing diuk. Diuk. Titah diuk ku mamayan jeung RT. Heeh. Titah diuk aing di ruang tamu. Yes, di jero. Heeh. Eta mamayana ngagerokeun anakna si sehat. Heeh. Kalau warga di naik kue-kue nah. Oh, atuh suguhan. Atuh disuguhan. Oh, berarti dihakan sia. Dihakan kumaha? Buku aing di jero kuehna di luar. Ulah ngambek, nyantai. Enggak lah. Atuh ini ke. Gantian sia na. Siap. Assalamualaikum mula. Oke. Tengenahan sia. Assalamualaikum mula. Tengenahan. Masa ujug-ujug. Nah, saya ocong. Terpantas. Iyalah. Mikir assalamualaikum mula. Pergamaan. Gantian. Iya. Karena lagi assalamualaikum mah sunah, jadi nggak wajib. Atau mun teu assalamualaikum mah sorangan kan. Pakai tiga Islam ada. Atau dusun nanyakan begitu dia. Mama Yana, kembalilah. Di rumah iraha aing mah coprak. Hai. Gitu jelema mah sopan. Sopan. Hai. Babaturan lain. Yes, santai lah sih. Hei. Hai. Hai naon? Hai tayo. Hei. Hampura lah keur pilek. Assalamualaikum warahmatullahi. Lain hampura keur pilek jeung mana merek obat eureun. Goblok, ge pilek ngomong-ngomong. Curhat, curhat. Atuh. Perkenalkan nama saya. Bicara hawa, bicara hawa, teu kudu ngomong, ocong masih nongol lah. Ah, teteh ya, teteh ya. Salam. Hah? Memang tidak boleh ngibit we. Hah? Ngibit naon? Waduh. Iya teteh. Pokok. Kenalan atau mah? Iya, kenal. Pijay. Naon pijay? Pijay bulan. Atuh nuhun teh. Geus pasaknya bagikeun. Perkenalkan nama saya O C O Ng Ocong. Pendek panjangnya Ocong, Surocong, Marocong, tukang pancong, magoloncong, kayak pocong, cong, cong. Itulah nama panjang saya. Naon sih? Naon? Coba sih, tanya nana, Ocong. Naon antok? Siapa sih urut hidung? Oh, anak urut, menyerang urut, aya anak doang sial. Janggot saya 100 nih. Masih nyanyahoanan jonggot jonggot batur 100. Aing mah tampang itu tapi setengah tebakan anak 100 itu. Ulah sok sombong Oh, ya. 100 di mana? 100, teu percaya? Percaya. Jadi tadinya. Percaya. Hitung kan dia. Oh. Hiji, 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 kan hiji tah. Kalau bener. Percaya 100, 100 percaya. Bro. Panjang itu. Panjang itu enggak be, aja percaya wae. Beak ieu mah. Eh, naon? Nyaho aing tadi si Ocong ngomong teh ngaran panjang. Ngaran panjang kumaha? Ocong, Surocong, Marocong, tukang pancong, ngagoloncong, aya pocong, dicongcong, cong. Naon sih? Ya. Ya emang kos gitu. Dong. Hah? Ada leungit. Leungit. Asup angin tolong. Ocong biasa dipanggil cicing. Hoi, hoi. Sanyaho aing di mamana ge jelema lamun dipanggil tak bulan, teh bulan teh apa teh naon. Iya. Saya Ocong biasa dipanggil cicing. Biasa jelema lamun dipanggil teh teu naon ge apa teh apa ge bulan. Saya tadi naon Anto? Anto biasa dipanggil bulan. Anto bulan. Nah ini Ocong biasa dipanggil cicing. Panggil lain. Cong. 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 Cicing mah. Cong. Eh, siapa kamu tolol? Bakal kanaon ieu? Hah? Mantap ya. Mantap boga sia. Aing bisa santap doang. Sia mah Di jalan bae batu. Beungeut hangit itu tahu teh. Tahu mah. Main doang ka santap. Cuman tadi ya kata-katanya untuk bener ya. Maksudnya? Aduh ujug-ujug dong aing ngamun jeung Mama Yana maka jenting kos ieu aing mah teu mikiran bayaran. Iya. Kan sial. Dulur. Dulur. Dulur ge cong, dulur ge urang, dulur ge sia. Tapi anak pamajikan aing nungguan duit di imah. Emang teu mikiran bayaran. Dia undang ku Mama Yana ka dieu jeung Oh, si sia mun teu mikiran bayaran cong ge kumaha lamun teu dibayar. Ngakan naon batu? Ngakan naon batu? Naon batu. Buset. Batur. Batur. Batur para bandut badak. Buut badak. Mikir cong. Mikir sia. Dia lu naon? Mikir naon sia? Ai sia saha sih? Ilung tolol. Dia dia. Anjing anta urusan sia naik ka dieu moal polotot aing. Poe banget. Padahal gak nyusu, kudu dahar. Atuh heueuh sayang mah. Padahal aing Mikir kudu cong. Anak kudu sial itu. Pan aing kudu nyusu. Pamajikan aing kudu dahar. Saya mah cukup nyusu dong sia mah. Hah? Cukup nyusu bae geus. Pasti kudu nyusu cenah. Eh si Dede ngomong cenah. Kudu nyusu saha tadi nyusu? Anak, ih anak kudu nyusu ge. Oh sugan teh aing. Eh sia, irung jeung mata gedean mata heran aing. Aing mah teu mikiran bayaran ka Mama Yana mah. Haje. Sila mun teu mikiran bayar kumaha tuh? Lamun aing mikiran bayaran aing rugi. Pan rugi. Mana aing banding grup aing nu mayar. Laju aing aing nu mayar. Tukang rias aing nu mayar rugi aing. Oh iya. Eh, Eta mah nu mikiran kitu mah Mama Yana karak pikiran nya. Boleh. Eh sia ngabela sasi. Ih, itu hooh, iya hooh. Tidak punya pendirian kau. Atuh lain oh, atuh pada kaji sih bayarkeun bae. Oh, menangkeun ka mana ya? Terserah sia lah. Ai, oh nya. Nah, Aku bingung. Acara naon tuh? Acarana kawinan, Oh, pernikahan. Pernikahan. Doakeun ya mudah-mudahan Neng sa Neng Sela. Nya Neng Sela mudah-mudahan lalakina ngaranna. Nah, Neng Sela jadi gigi. Yogi. Neng Sela jeung Jang Yogi mudah-mudahan sing jadi keluarga nu sakinah mawaddah ya. Sakinah mawadah. Oh. Oh, bener. Kayak di luhur sih ngomongnya. Sakinah mawadah warahmah ya. Mudah-mudahan sing langgeng rumah tanggana, ya, amin. Sing awet nya. Amin. Sing mudah-mudahan kelahiran boga anak lalaki nyulatan nanggap Mang Ocong deui. Amin. Hayang sae eta. Kahayang aing. Oh, pernikahan. Pernikahan. Oh, beda tuh. Bedana kurang iki nyahun. Maksudnya sering nempo urang. Heeh. Pernikahan jeung nyunatan beda ngucapkeun. Bedana? Ngucapkeun. Seperti aing lah, contoh misalnya aing hayang nyaho ya. Panganten. Panganten. Panganten anyar. Panganten anyar. Aing datang. Mana ubul ke panganten anyar deui? Iya mah ceritana, PA ceritana. Oh, cerita bebeja cerita gitu. Siapa yang diracun itu? Selamat ya kan? Selamat menempuh hidup baru. Iya, terima kasih. Pengantin anyar. Pengantin sunat. Para sunat, sian sunatan. Sunatan. Sian sunatan. Selamat menempuh bentuk baru. Ya. Pan bentuk baru? Ya bentuk baru lah. Maksud sia? Tadina kuncup, heeh. Dikeret, heeh. Lepot aya helman. Oh, gitu. Oh, aja helm, oh, helm mah sieun can sah, can suci berarti. Oh. Eta kan disucikeun. Bisaun. Bisaan. Kawin jeung nikah beda. Sarua bae, Cong. Meme urang kawin ijab kabul heula ngaranna disebut nikah. Heeh. Nikah eta aya 5 huruf. Maksudnya? N N I K A H. Mengandung hati masing-masing. Oh, setiap huruf emang mengandung hati. Nikah tah? Oh. Lamun N niat karena Allah tuh. Oh. Edan. Aing waras tolol. Main edan wae. Maksudnya salut, Cong, ngena saluteun. Salut. Iya, segala sesuatu niatnya karena Allah supaya orang berkah selamat, supaya orang berkah menang rezekina, para pun anak pamajikan urang udah gitu. Oh. Ya pintar anakku ya. Anak penyu aing. I iman dan takwa. Maksudnya? Landasi hati urang ku iman dan takwa. Mudah-mudahan lulus moal bulak belok berkah selamat. Amin. K keluarga sakinah mawadah warahmah. A ajak ke kamar. H hantem jo. KDRT sia anak batur main hantem we. Ulah sampai urang non kos batur-batur lu kun ade KDRT. Maksudnya? Teu meunang sia ditewak polisi sia. Aing mah teu KDRT KDRW aing mah. Eta sia main beulih bae anak batur main hantem we. Oh, urang nikah boga pamajikan nu diarah eta doang hiji tolol. Deuk arah naon coba? Da beungeut banget saja mah lewat. Dihantem kitu we? Lain. Kunaon? Iya, iya. Hah? Iya. Hah? Iya. Hah? Iya. Hah? Kan bagian sia lu. Kawin. Aya 5 huruf kan? 5 huruf nah sia, kawin moal bisa ya. K A W I N. K A L I N. K K A L I N. W tolol. L K A W L. Tolol. Nah, sih ya. Hiji-hiji coba tahu lah. K keindahan milik kita berdua cek panganten. A amanah tetap dijaga. L W goblok semua. Oh, emang oh. Eta. Oh. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W. W kan? Oh, nyalain L nya. Sia nu jorok. Aing budak lembur. Ayo. Tak. Keindahan milik kita berdua. A amanah tetap dijaga. W L. Enggak tadi aing enggak tadi kudu saya balik ke sia. L. Walaupun senang, walaupun susah kita jalani bersama. I ikhlas menjalankannya. N nonggeng hayu nang kanak hayu. Anjir. Cuma tenang bener rakas ya. Tuh cek Mang Bakul ge pagaweanna. Tapi cong tadi aing pan ka dieu ge ye encan nimu jeung Saimul hajat ya. Oh, encan. Can manggih Saimul hajat. Ngaranna saha? Mama Yana. Yana Yatina. Iya. Ya. yakin. Lah jemaah asal-asalan. Henteu, ya yakin. Ya, yakin. Nah, nah, ngeunah. Yakin ngeunah cek eta ge. Atuh cek eta. Jadi aing mah teu nyaho eh. Gerokeun tah eta mamayana kada ka dieu. Aing teh karah hadiah. Aing ngomong sih ya. Mamayana. Mamayana gerak ka dieu. Nek dibere hadiah lah. Hadiah naon? Geus aya, cuman rencana sama bisa nebak. Tebak-tebakan. Mamayana. Tadi mah heueuh cenah ayeuna mah diuk bae pan. Marene ke? Ka dieu, ka dieu. Ka dieu. Ka dieu. Sakadeng. Sakodong, sakodong. Bisa hees ya sakodong. Sakadeng. Ka dieu sakadengeun. Sadela, sadela. Lah dia. Lah dia. Naon sih itu? Aing dulu kali itu. Lewat ka dieu tuh, lumayan maksudnya tuh. Ih. Ih. Pak RT mah. Mana Pak RT? RT saha sih mana? RT Satri. Ai di dia kan di yang lonyok RT 1000. Ah, RT 1000. Eh 1000 RT na. Gitu sama. RT A oh, RT tikus. Boleh. Mangga mamayana sih ada. Hati-hati. RT ini ulah sakedeung teh. Tah, ieu nu ngundang urang. Ieu Mamah Yana salah satu nu ngundang Putra Tolai untuk tampil di Imah Yana. Mamah Yana kahobina keong tutut. Eh ulah sok nyaho sia aing nanya heula ya bener tah henteu? Tanyakeun. Bener hobina keong tutut? Tidak. Eta mah awalnya Mana? Ieu keong. Aduh wae. Eh, goda coba. Ente. Ibu saya mau hajat goda. Aku mah gak pernah menggoda awewe, aku mah gak saja. Bu hajat. Bapak kamu tukang balon ya? Karena kau telah mengekapkan hatiku. Iya. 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 Lor sia mamayan goda aing uak-uak. Uak sia. Cicing bae. Lain aing pada aing ngamuk cicing aing. Tanggung bener eta. Isi, Bu. Ulah ibu bae ibu hajat. Lain kasih ya kalau. Bapakmu tukang es ya? Ah, sotoy, sotoy, sotoy. Aing keur ngarayu. Oh, kecil. Oh, keur ngarayu. Eh, soto, soto, soto sih. Ganti lah nih. Oh, ganti. Tukang soto ya. Bapakmu tukang soto? Bukan. Lain, lain. Aku lain, goblok sih. Bapakmu tukang soto? Lain. Bapakmu tukang bakso? Bukan. Oh siap. Tukang sotonya? Kok tahu? Bungan berarti bungan. Eh, tadi mah munculnya. Kamu bapaknya tukang soto? Kok tahu? Mangkok mah di sini mangkoknya. Mangkoknya di sini maksudnya gitu. Eh, itu dijawab. Itu jadi. Bapakmu tukang apa? Ah, enggak jadi. Bakso. Soto. Oh, kan di jero bakso eta, di jero soto eta pasti aya bakso. Ah, iya. Iya bakso na ya. Bahasangan. Iya anak tolai mana nu kasep lah. Tuh nyaho sejarah nama tentang Abah Tolai. Abah Tolai botak henteu kan ya? Eh, ulun anakna bahar. Oh, tadi center huluna tolol. Center huluna. Ya, Mama Yana. Berhubung Mama Yana geus ngundang Putra Tolai, aya hadiah ya ti Ocong meureunnya. Main hadiah bae. Hadiah lah, bere aja mah penemuan hajat anu ngundang urang kudu dibere. Oh, dia boleh. Tapi cuman bisa aku dulu bisa nebak. Bisa nebak, mun bisa nebak dibere hadiahna. Tapi tebakannya nu hese sih ya. Hah? Nu hese. Nu hese. Gitu amat. Bener. Mah nang kabuh, entah itu. Tebakan aja be, nu gampang. Ocong Lahirna tahun sabaraha? Eta mah nyaho tadi ge geus. Ih, siapa tahu jelema nu nonton kadang-kadang sok poho. Oh. Pocong lahirna tahun sabaraha? Belaga mikir sombong. Kudu nyaho. Ulah nu bejaan. 73. Benar, bere Cong. Bere. Bere. Kita di sini ya. Iya. Ya aing kene pae. Boleh di sini ya, ini teh pasti ya tadi pan nak ada sia tenang. Bikin. Mah nyalin aing nu digaji, saya nu digaji. Pan tadi ya mana nage kita malen gaji. Ya nuhun. Allah. Hitung-hitung urang perkenalkeun ya. Ya bentar. Ieu teh Bapak Ibu Yana sareng Bapak RT anu enjing naik ke Pak RT na. Anu enjing bakal ngayakeun pesta. Pesta. Ieu mah kayak rasulan. Oh, rasulan. Rasulan mudah-mudahan. Ya, nah, apa nama isukan? Isukan insyaallah. Aya naon? Aya naon teh? Aya noble. Bintang noble. Nah, bintang noble naon sih? Dangdut. Oh, noble dangdut. Dangdut. Udah, udah. Naon ieu? Nah. Ah, tukar duit ya namanya. Oh, rokok. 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 Ayo dapat hiji we tah coba kita maaf. Oh. Oh. Main tah hiji eueuh aya. Biasa. Tadi dua. Oh, tadi dua. Tadi dua. Ayeuna hiji. Duit cepet. Duit cepet. Coba, coba sama sorangan bege. Udah bawa kata dia. Ya ngomong dia sakabehan. Kabehan mang, urang di dieu teu sorangan doang. Dia kan ngahibur memeriahkeun. Atuh memeriahkeun mamayana hayra penting ayeuna mang. Aya urang di dieu kalobaan, babaturan udah datang ka dieu. Ya bayana. Udah kompromi, tungguan di dieu nya. Aisyah kuna mau planet. Pamajikan mah mata beureum, mata hideung, mata koneng nyeran salaki. Teh nyawa di dieu keur ngebacok kape jeung awewe. Mamayana makolot lepas ya. Alah, makolot, makolot ayeuna be nyebuteun makolot ge ka neneng. Aduh neneng. Ese ka mana tuh? Hei. Dia diuk nah. Enggak sih dia diuk. Aing deuk mancing. Entah mancing ka mana? Oh, ayo. Elok betet. Botok betet. Diuk diuk. Saruana ka dieu tah. Lalaki mah saruana. Ya aing di sarua besi. Anto karunya ya awewe. Aing di sarua jeung sia. Anjing pak copot ini. Aisyah kabinona ieu acak-acakan amat. Acak-acakan los. Dipake tilok. Ayo Mas. Jangan mah kudu rumasa. Ulah, ulah nyebut AA gila aing. Nyebut AA aing. Iya acak-acakan ya. Kajen acak-acakan los urang dia supaya narapsueun. Nah, dan para jumbo sih ya. Aa, jelema mah kudu ingat ka takdir A, ari geus kolot mah robah ulah cara keur ngora bae A. Aing mah mun hees cilok dahdiran. Dahdiran dahdiran. Tadi no. Ingat ka takdir. Emang apa? Ini cicing. Masya Allah, gede iya dengan malaria ya. Kamu tadi gebuk masalah ya. Siapa yang tusukan? Cicing. Oh, suka teh leungit. Orang ngeluk lalu. Ah, ama sepiana kitu. Dah. Anak lembu aing mah awe digitukeun lah. Aa. Ai pukuna A geus teu hayang ka neneng, neneng boga kolot, boga keneh emak, boga keneh bapak. Pulangkeun. Dek, ieu masih ya naon? Pamajikan, Cong. Ih salalana. Pamajikan, aku besi. Aduh, aku kumaha kejadian jeung aing. Alah, alah. Ayana bae di tempat umum ngaku ka neneng pamajikan. Keur ngora mah neneng teh digiles bae. Makanya mau seuseuheun meureun. Tapi untung aing boga pamajikan ieu, Dek. Oh, untung. Ya untung lah. Untungna. Aing mah cacing lima, usaha mah nyana. Mau dia geduk sumurnya. Dek. Ulan. Eta ocong. Kunaon? Urang keur nyapuan di dapur keur nonggeng neuleuh urang merangsang. Hajar. Atuh bina-bina toin. Beak kurang kumaha untuk ge arah rompong lebih dikenyotan. A a au a a a rek bebeja neneng ka a. Beja naon? Atuh jelema mah ngaranna surga mah ulah pun sifatnya kemana-mana keluar imah kudu bebeja ka salaki. Iya, tah ayeuna pamajikan satia. Nyaho pendidikan agama. Tah eta kitu. Maksudna? Beusi aa balik rek dahar. Di imah sangu geus ararasak. Asak. Sayur geus asak. Asak. Tah eta naon sambal na ngagoreng. Geus aya. Amin, nuhun. Eta kotok ulah di dahar. Kana goreng. Keur ngerem. Aing caleuh leuh makanan kotak merem. Geus bulan. Ya, di mana-mana ge bikang aing menjago joget, pinter nyanyi. Ih. Atuh kan barentok ge. Neng mah urut penyanyi. Bisa nyanyi? Atuh bisa. Coba nyanyinya. Aya tukang gendangna. Atuh aya hideung. Pokoknya tenang urusan tukang gendang. Aisyah main liak wae toleh anak jelema. Wah lunjak amat. Semulai bae dina ge. Ari kitu lain gendang. Jelema. Coklat kos gendang. Lain coklat. Naon? Joget. Naon? Neneng keur ngoroma untuk karaoke. Artis karaoke. Ulah artis nu tadi bae bisa nyanyi neneng ge tukangna. Oh gitu. Tukangna. Tukang naon? Tukang ditongengkeun ku salaki. Coba. Tuh. Naon eta naon? Buset, action. Action. Action gedang. Kemana kemana kita pergi kemana. Asik. Pinter kan ya. Siapa udah kagak. Aduh, aing Herman, Herman. Siapa telangga siaran duit man lah. Ini pemajikan orang lagak tuh, kandang. Tuh, ya. Ini lagi kencang ting sama lu burukna. Geus Herman ulah naik deui, geus diandap. Geugeuh bae hayang naik keneh bae. Encan anggeus. Eta susunya engsol. Eh, Neng. Kan, sing sabar nya. Sing sabar, sing sabar. Eta coba. Lagi kan masih musibah makanya. Bener, Jong. Musibah makanya apa? Udah diputar eta eta. Eta nya eueuhan we. Ocong. Naon? Main urang inget kejeblos di panggung raga ke handap. Pernah. Di triplek na naon triplek na tepuk. Rusak. Ieu mah percaya hulu heula ti heula bego. Nu mantak lamun urang aja nu bener launan mah kenceng teuing kamunya tukang. Ari sia tukang kendang. Aing lain di tanah ke tukang kendang malah dijorogan. Soalnya lain masalahnya nahanan serangan nya ada Ini pas ieu sekali. Bener. Kan dia cincin. Kan, engke elik di YouTube-nya. Ah. Aya videona kayak gue upload. Beneran cangkeng ah. Jangan kena subscribe Putra Tolai. Ah, malah tuan rumah. Tukang urut di mana? Ah, balik. Besi Allah, izin pemajikan rek ka puskesmas. Nya polisi cangkeng. Hah? Nya polisi cangkeng. Hah? Nya polisi cangkeng. Ah, cangkeng segala naon bukan nyuntik KB. Ini. Atau nanti ini budak ngora yang penting dikieukeun bae mah. Cicing. Balik. Hah? Ah. Naon deui? Saking nyeri, berasa serius. Ieu mah bungkus Siapa tuh? Nggak senang. Pan. Cangkeng asa. Oh, geus geura balik geus balik. Lain, cangkeng potong. Hah? Cangkeng aya kena potong kumaha? Kanan jeung kiri suku urang papisah. Hah? Kanan suku kiri papisah. Kanan jeung suku kiri papisah. Hijikeun pabeulit si lomba. Ah, para raita. Bere tong bere bikin sabungkus bikin tadi bikin. Oh, geura tuh. Cing. Baliknya. Kurang kapan deui lah kadinya ieu lah. Sia nu ngomong ke gedebukan wae pan urang ge. Cing, balik. Pokoknya lamun teu balik. Kakak kayak punya ngap-ngapan dong. Bisa jadi kapan hulu hala nikrak. Ini dia sini. Joget. Ah. Joget dulu banget. Tah aja ayo ayo ayo. Dek. Ya bener tuh. Oh, enggak kamu kan cuman. Wah, lain mah nyarbut mah. Yuk. Man, man, man. Ada sih. Anak oke, oke, ada kan patur. Mas agak gede berangkat nih. Serius ah. Urang serius Bang Gedang. Pulang gitu. Aing belekukan aing leungit. Deui, aing deui, deui. Ya sama bapaknya jeung anak tuh beda ah. Beda, beda. Nut. Lemes. Modal secara kakahan apa? Aing mah mana launan dia gitu doang. Aing kudu yang nubruk sia kenceng biasa. Ulah ge lamun ieu mah asana neraka. Ya disangkana di dia, Cong. Hah? Disangkana gendang kan biasanya di dia ya. Di mana? Di dia. Naon? Endang. Ayeuna Oh, belah dia tuh gendang. biasana Lah dia tah ieu tah. ya hareup di Kan aya di dia mah nyana ngajak kakak itu moal bakal ngajak ngelapung raga. Ari tadi Tadi mah di belah dia kan gendang ya. gendangna tukang deui. Ah, tukang deui. Ari tadina urang biasana Aing biasana mah di dia. Oh, kira hidupnya. Jakanya. Halo, assalamualaikum. Waduh, ente di mana aja kenapa anak ditinggalin tolol sia? Yo. Anu di HP nya mah. Ulah sok boga pikiran jorek. Harusnya ente jangan tinggalin anak dong, anak kan harus ente, ente gimana sih, ente kenapa ninggalin anak, anak kenapa ninggalin? Hei, tolol. Belum tentu pasorangan. Hah? Banget tadi ya. Kan sorangan ulah ulah boga pikiran jorek, ulah boga pikiran jorek. Banget ente kos batal Yakul, mantap. Ulah inum sia boga tanya ieu. Tenang aja, masalah gaji mah nanti anak transfer. Mau naik gaji gampang, tapi jangan anak ditinggalin dong, ha? Hah? Hah? Woi, naon cenah? Hei sia. Mana kan atuh nyaho. Sia ngobrol. Anak teu kadenge. Eh, juri sia teu kadenge komo aing teh nyekel HP. Maaf, maaf, nyana torek, maaf. Ah. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saha nu telepon? Ini lain Arab mau edan bener sih. Fokus tadi sia ngomong jeung saha Arab. Jang. Haliwu hirup sia. Sia nu haliwu. Ku aing mah jerok we tadi ge. Assalamualaikum ya Dede. Waalaikum ya. Apa teh setan? Anak jauh-jauh dari Arab aya artis nutup. Nek paeh nu di tukang. Assalamualaikum ya ahli kubur. Al-Fatihah. Goblok, cekel lain semua. Ente ngapain sini? Sombong banget sebagai saudara ente kemana aja, telepon, apa sih itu bukan nomor aing adanya. Sombong, sombong. Sombong. Dia mau lah. Ulin dong, kayak mana ulin? Silaturahmi. Aing kumaha teu sombong nanya nah bukan nomor yang lagi henteu mau balik ka saha aing. Orang mau ulin ka imah aing, tenang kopi Dharma ya, pasti teh imah aing udah tuh ulin-ulin. Modal sih ya. Bisa Arab ya? Hah? Arab. Alhamdulillah anak belasteran. Oh, belasteran? Antara Arab sama Sunda. Anak bagi masih bagus dong blasteran Arab Sunda. Enteng aja dong blasteran ucing jeung cucurut gitu. Karena emak jeung bapak anak beda. Bedana? Bapak anak orang Arab. Oh, bapak Arab. Alhamdulillah. Emak. Bapak Arab. Emak. Cijengir. Pantesan. Ente lagi ngapain sini? Saya mah tuan di sini tengah hibur ku Mama Yana sareng Bapak RT. Hah? Putrina menikahkeun. Hah? Saya di dieu dionang ku Mama Yana jeung Bapak RT di tengah hibur. Hah? Saya di dieu di tengah hibur ku Mama Yana jeung Bapak RT. Hah? Saya di tengah hibur ku Mama Yana jeung Bapak RT di dieu. Ada jengkalon. Oh, di jengkalon di rumah. Ente sok ngartis ngahibur. Emang ente teu gawe? Jujur wae saya mah terus terang sabarangna corona saya mah teu gawe-gawe. Sia tolol amat atuh. Ih tolol. Teu gawe tolol. Anak pamajikan karep naon sia? Wah, jeung aing. Ngomong-ngomong ke di Arab eta aya eueuh covid corona. Covid ah, jadi itu mah karena panas covid ge parah usah ditu paeh langsung. Ulah ulah ka ditu. Di ditu mah ya keistimewaan ya. Oh, ya. Hah? Santai. Keistimewaanna. Oh, tilok manggung. Perbedaanna sia sok ngarokok. Ya, perokok beratnya. Saeutik lah. Sia lamun di Indonesia pasti perlu rokok, perlu korek. Sia di ditu mah di Arab saking panasnya tinggal mau rokok sabatang, tinggal poleskeun ka batu. Oh, di Arab mah panas. Panas. Lamun urang yang ngarokok teu kudu pake korek. Teu kudu butuh korek, poleskeun ka batu. Cek. Cek. Hurung. Atuh potong tolol. Tolokannya aja meo. Potong. Kumaha cari tanah hurung tololnya. Emang aing teh gawe nu pernah tolol sia. Amun tadi dia tadi Arab. Oh, aing mah beda mah. Kabeh digawe ka batu potong. Tapi keistimewaannya aya deui anak hobi ngadahar endog. Eta urang lamun di Arab ngadahar endog, di dieu mah haliwu kudu make kain jeng. Loh, KBG minyak. Aing tinggal mawa be kejo jeung atas sahulu saja sabutir. Terus pupuskeun ceplok di lahur batu. Plok, tunda be tungguan. Oh, asap. Panas gitu mah tungguan heula. Oh, biar ada asap endog. Iya, ku sireum. Udah ge. Ada pernah disodomi teh siapa aing? Anak keur lieur, Cong. Ulah lieur-lieur di rumah bebaskeun. Biasa lah loba duit butuh karyawan eueuh datang ka imah. Ah, tarawal jelema kos sia tarawal kabeh dia. Gawe naon tuh? Biasa aing kedeung masalah pagawean mah aing aya hiji. Aing di imah kan loba bebek tah 70. Waduh amat tuh. Oh, bebek. Sia naon dijual bae. Makanya sih udah betoha kamari ke segala dijual. Boga naon? Keong. Kan keong bebek. Maksudnya aing, aing butuh keong. Kumaha? Sia daek teu ngalak keong hijina pun dibayar cek teh. Sombong hidup sia. Duit aing bingung di kemana ari aurkeunna. Daek teu neangan keong hiji doang. Hiji? Hiji kuang 100.000. Kayak aing ngomong gede deh. Nyana buka bebek. Oh. Parabna keong. Keong. Urang kita gawe, neangan keong, hiji keong cepek, dek bung. Iya, daek. Bilangnya hiji keong cepek. Cepek. Tahun 10? 10. 1 juta. Heuh nya. Udah mau. Komo saember nya? Ember komo. Ya siap, tenang bae, kain jadi berek. Komisinya? Iya, siap. Awas. Oke, Tuan, saya ambil heula. Ka mana sih? Hah? Ka mana? Nyokot ember. Jeung naon? Wadah keong. Wes embung. Abe loba. Embung teh jadi DP-na. Pan aing teu butuh di emberan keong. Maksudnya? Sia tinggal lempang doang ka sawah. Terus? Eta keong ku sia giringkeun ka imah aing. Mengkonan aing ku sia. Pantaran tadi gawe. Gawe teh giringkeun keong, Masya Allah. Ini mah sia lamun sakilo 2 kilo, lamun ratusan kilo aing. 5 tahun aing ka imah datang paeh langsung. Mana komisi? Komisi. Komisi geus sia ngakirikeun keong. Hese Pak RT Rosi diajak usahana geus tuh mending ujung Pak RT Rosi sia tuh di pasar Curug. Naon deui? Ngaluarkeun barang tong babari. Sapoe Pak. Enteng. Enteng we gawe naon? Doh, Tiba ngaluarkeun barang doang. Babari banyak. Eh, beungeut apa si kos? Birit pancing. Eta mah lebih ringan naon. Oh nya. Barang lah. Abakul. Tapi murah. Murah. Mana bisa ngagaji sapoe 400.000. Wih, Gedenya bakulnya. Tuh agung eta mah. ada mah taman. Baik. Siap lah. Mulai isuk di jam 7 isuk sampai jam 4 sorenya ngaluarkeun barang. Siap. Ya paling ge kasur, besi, semen, beas paling eta ngaranna barang. Gitu. Arah hirup sia kamarana sih. Telur, telur teh banyak telur. Telur. Cicing sia kaget kena ini nyaho. Ngaluarkeun barang. Oh, besi barang. Asa kalau ke besi-besi atuh. Kan barang ngaranna ge. Lain eta maksud aing teh. Beas, beas, beas bener. Cicing heula bunyok. Sia tinggal nangtung di hareupeun pasar Curug. Terus Tasnya mulai gawe di jam 7 isuk sampai jam 4 sore. Kumaha? Oke pas nangtung ti si isuk-isuk aya ibu-ibu atau bapak-bapak lewat. Ah, keluarkan barang sia ku ieu. Ya karena enteng kumaha. Ya karena derajat kami nya nama. Subuh-subuh nya lempang di mah. Waktu na gawe ka pasar Curug. Iya, ke pasar Curug. Eta hargana gajina 400.000, ngaluarkeun barang doang. Datang ibu-ibu perasaan bu ya. Mending lamun teu pingsan nyana. Mending lamun yang subur edan. Atuh diajak usaha kumaha sih sia? Ya belah tanggung dikaluarkeun duit ya. Tidak karombong amat jajan tadi roke di imah. Barada biasa. Eh, nang minjem ngebeket. Aya duit 200.000. Heeh. Aing mere pertanyaan, setiap pertanyaan 50.000. Tapi pertanyaan apapun teh aing jawaban sih cukup hiji. Naon? Cucurut. Eh, anak ulun. Oi, Di bang cucurut dong jawabannya. Gocap. gocap. Yang sisi mah. Saya mah udah Ini kesempatannya di mending bisa mending istighfar deh heulanan. Tapi kumpul lembutan sia aja. Geus gampang istighfar deh heulanan lah. Astagfirullahaladzim aing olahraga begitu geus. Saya mimpi banget berarti. Deal tak? Yap. Setiap pertanyaan aing jawab sia. Cucurut. Ah, cucurut. Mulai masuk jawaban pertama. Oke. Cong sudah ngesok mandi. Mandi. Mun mandi sia pasti ngaca kan. Ngaca lah. Pertanyaan aing di kaca naon? Kan cucurut. Ya cepat. Mana ada cek aing? Mana sih? Ya apa nih mau tanya? Hah? Beungeut sia kos pinik tah. Hirup ulah kaina kaina langsung ulah pakai duit. Pan aing mah mere pertanyaan. Tapi bukan aing cucurut di kaca. Aja, penting duit. Enggak hina kalau nya ka aing. Hina kumaha? Makanya bukan aing cucurut gocap. Atuh eta mah. Naon buya? Lah, oh gitu buya, naon? Ya butuh duit teh. Hah? Butuh duit teh. Butuh. Atuh beutak nah. Tapi cucurut. Lain sorangan cucurut lain. Lain. Atuh anu ganggu marah. Urang moal bakal nyebut sorangan. Cong, cucurut moal. Sekali eta doang. Moal. Ya duit ge angel. Sip, nuhun. Thank you. Iya, nu penting Aing balik-balik ya. Geus ya. Daek. Ulang deui. Unggal udang-udang esok ngaca. Ngaca. Tadi kaca enak Eh, mandi heula mandi. Ih, si mau tilok mandi ge. Wah. Aing kudu kena naik paen dia tah. Udang esok mandi. Mandi. Nah, pasti ngaca. Ngaca. Pertanyaanna dina kaca enak. Cucurut. Alhamdulillah. Oke, aku cucurut. Nah, duit. Oh, cap mantap. Pertanyaan kedua, Ocong boga anak tak? Hah? Boga anak tuh ya? Langsung anak? Atuh aing mah nanya. Eh, gading. Boga. Sabaraha? Nah, ini aing bingung teh. Tuturkeun bae butuh duit. Soalnya aing nyaho sia manggung bae tapi anakan mah Pasti ngasal lu kacebur ka sumur. Genep. Buset. Anak jelema kabeh kok. Ulah bisa hebat teh tolol lah. Eta sagenepna anak sia mirip naon? Cucu. Nah, ini. Kajeun aing bapana cucurut, anak aing mah cucurut tolol. Nah, ini semua genep aing anak aing cucurut uyak awe. Tok tok tok. Hah? Hasil ke mana? Bisa kon. Anak aing. cucurut kabeh coba bayangkeun. Aing nanya ka sia, anak sia cucurut lain. Lain. Non kudu sia marah. Tapi kan ieu mah cuma sakali ieu doang. Aing moal mungkin ka imah sia. Cong anak sia cucurut. Moal kan? Ngan sakali ieu doang. 50.000. Nuhun. Nu penting duit. Tanya deui. Anak kos naon tanu genep? Cucurut. Maaf anakku, kau genep cucurut kabeh. Gitu. Bangga. Mantap. Masuk ke pertanyaan ketiga, apakah ente udah siap? Siap, Pak. Oke. Boga pamajikan sininya. Boga. Wah, geulis. Mana ya anak bapak majikan tolong lah. Keluar di mana? Masa keluar di selang? Ya, Selera Ojo pasti geulis. Alhamdulillah. Eta pamajikan kos naon? Cucurut. Mana tapi kang bikang aing cucurut ya? Aduh macam aing. Bikang aing mana cucurut? Si harus makan nasi bukung kang gitu congor. Nasi si pita Sih ke mana? Di pertengahan mana aing pertengahan? Ah, bikang aing cucurut mana anak aing cucurut aing cucurut anak cucurut bikang cucurut. Pertanyaan ti aing. Pamajikan sia cucurut lain. Lain. Atuh non kudu marah. Ajeun. Terkecuali aing datang ka imah sia. Bikang cucurut bikang sia. Hongas lah. Pamajikan mirip naon? Cucurut. Mama, hari ini kau gedege cucurut. Ah, cocok. Mudah-mudahan kakabulkeun. Aing kan Yona Gomayana. Aduh keisukan aing undangan. Undangan ke Mama Yana isukan Aing pamajikan, anak jeung anak. Pasti sambut ku Mama Yana. Wih, kuan ka cucurut datang. Isin aing meureun. Moal mungkin, Cong. Moal ya? Cuman di dia doang. Cuman di dia jeung isukan jeung isukan. Sia saha sih tadi ngajelaskeun panjang amat. Itu wakil. Hah? Wakil. Itu amat deungeut. Wakil Bupati. Lain. Wakil, wakil. Wakil naon? Wakil nguburkeun. Asa nguburkeun sia wakilna. Lanjut mali hiji deui tanggung. Siap. Oke. Pertanyaan terakhir Mang Oke, Ojo. korek aing dagang. Ya. Oh. Pertanyaan terakhirnya. Cong. Cong. Hoi. Milih duit apa cucurut? Cucurut. Ulah ngahina sia geus mah aing cucurut, anak aing cucurut bikang cucurut dicokot deui. Pan sia Pan itu siapa pertanyaan tadi? Sia embung. Pan embung. Banget mirip naon? Cucurut, oke. Pamajikan mirip naon? Cucurut, oke. Anak genep iya kos naon? Cucurut, oke. Apakah aku ada yang bohong? Beda, bohong. Mah beda. Iya, pas. Pertanyaan terakhir nah. Hah? Cong sih milih duit apa cucurut? Cucurut. Lek mana nyokot duit aing asal kabeh kanan cucurut. Aduh. Asa kunaon? Kunaon sih nyokot cucurut? Kuduna duit, Cong, duit. Duit, Cong, duit. Kuduna duit. Lala sakola lah. Lala sakola lah. Lala sakola lah. Bapak. Kasih yang mana? Sia, kok tanya kos sia kos sebut talaka gitu. Oh. Iya, man. Aing. Weh, lain lain bapaknya kan. Sok gitu sa SD gini semua paeh di kelas ge. Bapak. Bapak kasar sih ya? Sia kan bapak aing. Gimana? Sia. Lu ngadenge ka anak. Mana anak di bapak kolotan anak? Aing mah terus terang, Pak. Ai bapak kan awet murah. Aduh. Ai anak mah awet kolot. Ini bapak. Aing minta duit yo, anak sekolah yo. Berarti aing teh salahnya, Cong. Anak siapa kos cucurut aing teh salah. Pak, eta aing karek deui cucurut kolot kos gitu. Emang aing cucurut. Ini aing cucurut. Siap ibu budak nepi ka kolot SD PDP dikira halus nah. Pan bapak nih tanah SD bae. Yuk, pan eta aing. Ye, kajian SD ge pinter, Pak. Bisa maca, bisa nulis, bisa nyanyi. Buktikeun ngomong we. Bisa. Coba. Naon coba? Nyanyi lah. Nyanyi. Hah? Nyanyi lagu naon? Jadi dekat naon dia bukan aing di dieu. Bra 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 bram. Kamu nyanyi. Kamu bertanya-tanya. Aku yang jawab. Sia yang budak yo. Kunaon? Ini namanya cepak kuru ya. Di ulah dipisahkeun aing. Ulah dipisahkeun. Ulah dipisahkeun. Sia ulah dipisahkeun, dipisahkeun naon. Budak sialan ya. Kunaon? Leutik-leutik sia. Eh, leutik sia. Sia nu leutik. Sia nu leutik. Mones ya. Kunaon? Awak sia sakumaha triplek, ngomong aing leutik. Nek naon sia nek naon? Hah? Eh, macam-macam. Cicing, bapak cicing. Sia ulah parah-parah. Hei, hei, eta apa berani kitakan sia? Ya, tapi mau marah budak leutik. Eh, kunaon aing di kamera-kamera. Ngeunah bae. Aing keur marah yo. Yang di YouTube. YouTube, YouTube. Apa ya, Pak? YouTube. Jangan betenar. Udah, nggak betenar. Ya, lewat main kan. Cicing, cicing, cicing. Cicing. Sia kan aing. Atuh aing mah sia aing marah ya. Marah kunaon? Marah kunaon, marah kunaon. Sia pan sia potot-potot ka aing. Jelas aing peletot-peletot ka sia. Cicing. Aing keur marah. Jalan. Ah, gulang giling gulang aing teu sieun. Nek naon sih naon. Hah? Nek naon? Marah ka aing. Jelas marah ka sia. Aing marah sia balik marah. Marah. Sia marah ka aing. Idi gara. Sia. Jadi sia. Jadi ya. Jadi ya. Hei, atur mah. Ulah ka dieu, ulah ka ditu ka ditu. Atuh make leungeun kumaha, leungeun aing dicekelan. Ka dieu. Nek naon aing ka dinya, mendingan ge ka ditu. Hei. Cek aing mah ulah ka ditu, ulah ka dieu. Di dieu bae di dieu. Sia naon ka dieu ge? Cicing, hah? Jadi kolot lain ngabejaan ka anak. Woi. Anak-anak. Udah, udah. Balik ka tengok. Aing busuk sia kos aing depet bego. Ngan awal ngomong gede aing lagak kelotong sia. Sawan. Sekolah cicing. Cicing si cicing. Sia nu cicing. Emang dede cicing? Heeh. Melatu cicing. Cicing sia. Ngelawan ka aing. Bapak, cicing. Kolot eta kolot, bener eta kolot cicing. Emang eta kolot? Heeh. Ai bapak. Dede mah ngabejaan doang. Kamari sia lewat gigir aing kan. Oh. Oh kan. Kok kan ngaku? Ngaku kan? Nah, bagus bapak aing jalan kanan. Ya kunaon? Sia motor kolotot. Sia lewat gigir aing kan. Lewat imah gigir aing. Masuk mana? Sia lewat imah gigir aing. Sia lewat gigir imah aing. Coba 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 coba. Sia aing maraban ti leutik eta embe. Embe. Ya sia. Naon, naon, naon. Kamu bertanya-tanya. Nek naon, nek naon. Hah? Apa nek naon cicing? Aya cicing, sia nu cicing. Emang aing nu cicing? Oh, oh atuh aing cicing. Sia mah galak aing bae. Sia maraban ti leutik embe ku jukut ku tape ku duren. Sia embe naon sih make tape-tape. Atuh embe aing modern, emang sia darar bon. Cuma bertanya-tanya. Kenceng amat Dendam aing sebel. Tanya tanya. Sia aing mah aing maraban, aing maraban. Kayak heula bereskeun heula naon masalahna. Maraban, maraban. Cicing. Hah, cicing. Cicing, si cicing. Sia nu cicing. Emang aing cicing. Heeh. Ai aing cicing. Maksudna naon maksudna? Aing cong maraban ti leutik eta embe. Heuh naon hubungan jeung nyana? Geus gede nyana di jero kandang embe. Kunaon? Keur kieu bae. Pantes sekolah teres ya. Aing kena boga encan. Cenah naon? Lain kitu aing mah kada cicing. Cicing naon ka aing? Itu kira aing sieun nek naon? Lain masalah aing. Oh, dikira aing budak-budak sieun, henteu sieun. Ada. Naon naon. Sia ka kandang embe kunaon teu ngajak aing. Ini. Emang sia hayang iluan? Atuh iluan lah. Tuh, nyana tuh. Sia, memang panas sekolah. Berarti sia geus nyorang kayak Pasti gitu. cek sia. Aing cek Ocong tuh. Naon? Sia panas cenah. Emang panas. Emang tadi belajar naon nya? Emang panas Aing emang. mah keur belajar maca. Bisa panas. Keur belajar Bisa nyanyi. panas. Aing ge cenah. Cek saha, cek saha. Bakul. Aing teh Bakul belajar Ini maca. Belajar maca nah. Yo, belajar maca coba aing ngedenge. Maca. Maca tuh bukunya ya. Cokot. Tadi buku mah bae kada nang beli kebo. Aing geus nyanyi heula maca heula. Nyanyi heula. Jeung kabehan ka. Ah, mun dasar maneh paing. Apa? Hei, Bah, can jajan sekolah banyak. Geura maca ya. Nanti baru duit ya, urang keur busuk. Geura atuh kebal. Begitu sulit. Ah, geura baca. Ya, dia aja heula. Es asa, es asa. Naon? Mecin. Nu bener atuh macana. Kunaon? Masa as asa as asa mecin? Eh, mecin paragi naon? Masa? Sasa paragi naon? Masa? Ya sarua bae. Ya nu bener yo. Ini Budi. Ah. Si Budi pergi. Pergi ke mana si Budi? Bapaknya si Budi. Nyari si Budi tak? Woi, nyari si Budi tak? Yang di dia bae. Ah, nyari si Budi. Ka dieu euy, ka dieu euy, ka dieu euy, atuh itu ah. Oh, berarti awalnya. Lain di tareangan cari cing bae. Oh, Wong sanggup, sanggup. Si Budi leungit. Hei. Ah, Muis. Hai, engkau jeung Canda Dede oke ka grup Putra Banding nya PBG nya. Alhamdulillah urang doakeun mama Yana nya. Ayeuna mah kana seneng keneh, isukan karak urang ngayakeun pestanana manehna teh nyaeta mestakeun putra putrina. Urang doakeun mudah-mudahan nya pestana sing berkah. Amin, amin. Sing mudah-mudahan sing caang benerang nya. Amin. Ulah sampai turun nya. Lain ku ogah urang nya. Lain ku ogah urang ge nya. Sama ulah wakak. Ah, amun ulah. Jeung apenen atuh nuhun apenen nya, atas satu nuhun apenen sadayana. Mang Ocel sabara kanca, mohon maaf kalau ada kata-kata yang salah, ucapan anu menyinggung. Jadi kami sekeluarga mohon bukan pintu maaf anu saluas-luasna. Kami dari Putra Tolai mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai, selesai, selesai. Yuk, yuk, pulang, pulang.